Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Sampurasun. Alah raya benar sarayana, Cu. Aya, ieu benar buhaya. Lain ngomong-ngomong abdi teh nengan si Ambu. Si Ambu. Araya ka dieu kitu si Ambu? Tidak nama teh aya. Aduh, mangkaning geus peot geus paure, barudak. Dijieun kulit pedung si Ambu. Aya naon aki? Heeh, aki teh ningalian di rububi teh aya, itu teh di dieu rame-rame sugan teh aya, Cu. Alah. Itu ayam keun wae nya, Cu. Aki we meureunan ayeuna teh. Urang tinggal heula di ditu tajan katinggal bapanya. Nah, urang calungkan ieu. Luas ini. Tajan ayah. Pokoknya mengatasan ibu Ani sareng bapak kepala sekolah ngadeg di payuneun urang kali. Gitunya. Tulak tuja emang. Tuh ibu Ani masih nanti galinya. Serelewe. Tinggali bapak lah. Kau ayah bapak kapayun maga. Catat ibu Anis tak itu. Yeah, maga bapak diaturan. Ayahnya cukup ingin calukan lah. Ayah. Dah giliran orang calukan sekali itu balarea khusus. Ucing katingang song song. Hei, elah. Aduh, kacang ini siap, mohon tos kumul sana enak. Ya, tos akhir. Maka, dur kacang. Aturan bapak mangga, ya penghormatan di urusan kali. Plus, ya le. Para penggawa, penggawa kita di kemasku barulah kali istri. Sus, maka di payungan ucu di payungan bapak sakti. Yoha, ya teh ucu sepuh kurang. Anu kalian di hormat, terakhir ucu hormat kalian dan tersepuh. Di haturanan ibu sareng bapak majel maka sok panda barisana tapi kenapa nu beureum ka payun salih nu beureum bari ka tubuh terus ka payun teh kita tapi terus mangga pangarasa di haturanan ini. Ibu guru kelas genep, ibu Anis, pangeresa, bapak urang sadayana pupu urang, bapak kepala sekolah mangrat tinggi. Pamitan dina dinten ieu.
Alah, dulur-dulur anu sami ngariung baraya anu sami araraya. Dina danget ieu rupina aki mancen gawe ucuk sabadana, ya cu. Kumaha cenah? Mampakeun puguh urang sareng ibu guru kelas genep. Dina danget ieu tos ngajajar. Ngalut ngeungkeuy ngapadeuleut mat-mat nyatang dina. Kelas genep hayu urang bagiakeun ku urang sadayana. Barudak tuh lanjeuk urang. Urang bagiakeun urang jajak kupang doanya, cu. Mohon. Siap barudak? Siap. Cunduk waktu nurhayu datang mangsa nutama upacara adat di kawitan Mereka cepel, aduh, mereka yang enak, ini gak cepel.
kaki Eden. Ada dah etama raja ti bapak kepala sekolah. Ayeuna raja ti ibu guru kelas genep. Kumaha cenah ieu kumaha teh? Sima aing si mama ulun ka si ma aing ge ka si ba sama-sama jatuh cinta. Ajoy. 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 Bisa aya ge aya teh. Ieu mati ibu popon. Kumaha asalna teh cenah ieu nya? Wah, alah anak halapa final idungi. Wakok aku na wadid guna siro. Siro antaro kalapa. Alah, China. Wadahulu kubrak aplek. Kubrak aplek, kubrak aplek. Jadi memopon. Tika ngodeh. Ayah deh. Beginilah, begitulah. Nini-nini, dikejeburkan aku lah. Masuk mulan sini nih, Syah. Bunga jangkir, jangkir. Nama jangkir. Nah, ayo nama raja nu bener jang. Cok, mana? Iya, tampunnya peraluan. Bini panawa manawi. Manawa ku teka tarima. Manawi ku teka tampi. Sejak kulang rajaku dangding. Pilih kasebat kasebut kasabat kasabit sabit tangtos pacorok garapan bubuhan wiwit sakiji ayeuna akhirek niang mapakeun anu garandang jang. Dah rajana nembe ayeuna aki bade lunggai cek bapak ketua komite oge kudu nyanyi aki teh aja. Oh, biar Pak Haji ieu teh dah aya kopi. Heeh. Oh ye. Hoya. Ada. Edas. Sana deui aki ah. Haturan bagia sumpi. So
ada kararadeg deui cu. Hayu urang jajapkeun. Urang jajapkeun ka pupuh urang. Pamitan marang tengah urang sami-sami doakeun we urang nya cu. Malah mandar dina kahirupan sapopoen kajari karaksa. Mudah-mudahan sing janten jalma takwa ya cu. Dah tosia bening sadaya nang cu. Hayu di dinginnya ulah wakabubar kurang sami-sami nyakseni sungkeman di marurang kali kelas genep anu badai paturai tine gelis kaset anu duaan naik ke panggung mayunan ke bapak sarang ibu ya gitu. Anu kaset anu gelis anu dihanap sadayana dinten ieu hidup diwakilan kudua rerencanan hidup anu badai sungkem sumujud kan dijanten ibu sarang ramana anu ngati ngadidik di kelas siji dan ka kelas genep ayeuna bade nyuhunkeun pangampura sinareng nyuhunkeun doa ieu berlaku ka pasadayana gelis cepengan panangan bapa sok kahanap mohon sungkem sungkem jiwa panangan kasep sami nya kantos sekedap gelis kasep dede anaki jimat awaki dinten ieu dinten kabagjaan pikeun deui hideung oge bapa sareng ibu disagedengan bahagia ngaraos sedih nang resmana wirehna bahagia hidup paratos rengsek tuntas diajarna teu kaganggu di kawit kelas hiji dugi ka kelas dua aringan res manah bapa jeung ibu hidup dina dinten ieu dinten pamungkas urang rerejengan parismian ngatutkeun bapa jeung ibu neraskeun nyungsi pangarti ngarep pangabisa anaki jimat awaki dinten ieu hidup sungkem sumujud ka bapa jeung ka ibu ibu leuwih ngartos bapa leuwih ngartos ia hidup tenyuhunkeun panghampura sareng doa anaki jimat awakku sok sanajan hidup balaladeun oge dina daget ieu tapi bapa panghampura kadang kala bapa sok nyarekan ka diri hideup ibu sami ieu tarwisna kanyaan ka diri teu jadi bapa jeung ibu hideup anu ngati ka diri ka diri hideup anaki jimat awakku kiwari diswanci ayeuna geus mangsa beral hidup geramian neraskan lalapahan diri hidup sungsi dari pangarti alak dari pangabisan tong erin di tengah jalan margina eta mangrupikeun penerangan pikeun diri hidup anaki jimat kawang sok kasih rakul ibu naik rakul bapa beral anaki jimat kawang hidup ke nyerjuk alhamdulillah mana ada gelis. Yap kadia putra ibu nono men pamekar nagri hirup teh masing iatna
ulah rasa mokahan babari kausap setan saban wantik moal poho nyebat asma balik kupang.